Abi lahir dugikan ka ayeuna abi tacan tadang ti rupa-rama. Sedih hati mah sedih. Pangkeun nami Abi Junaedi, kampung abi di Kampung Ciwaru, RT 4 RW 10 Desa Arjasari Kecamatan Arjasari. Abdi di bumi linggih atawa jeung nini ti aalit sareng nini da pun biang nya tanu janten mama teu aya damel ka Jakarta. Abi nanti ti alit kene umur 2 tahun sareng nini sareng aki diurus di mimiti orok boh segalana. Abi tetarang pisan di rupi rama rama abi duka kamana jen caritana sawar pun ini rama abi teh tinggalkan abi sawaktu abi di dalam kandungan pun biang. Ayeuna upami meurang kalih henteu dibimbing ku sepuh teu diurus panginten jantenna teh meurang kalih teh janten runtah pangintennya ieuna nya satekah polah we ibu teh ka ditu ka dieu ngurusanan anjeuna ka kebon digegendong teras upami ngadamel hui naon ka Serang dicacanak we nuju alit teh acan tiasa mapah teh. Kapungkur abi ngingetkeun kumaha carana hoyong sakola tapi abi nguatkeun diri enak pun ini padamalan carabutan abi sakola oge disebatkeun asal jig teh leres kusabab nya asal jig abi hoyong lulus kitu sakola hoyong rengse sakola ti mimiti SD SMP deukeun ka SMA alhamdulillah. Abi nak jantan gaduh bekal sampai share pun, abi angkat ke sekolah, abi angkat, bapak, walaupun hujan, abi tetap ngereyo sekolah. Yan abi hoyong gak mengenyang pendidikan anu cukup, anu matak, jadi bekal kanggo abi ka payuna. Ibu teh ngantunkeun ajun teh ti usia 1 tahun margi ibu kapepetnya ka ngurus meurang kalih gitu dugi ka penak-penak sareng ajun ibu ajun tos dewasa we kitu tos lebet ka SD tapi SD ibu aya di bumi buburuh kula kuli ka kebon serabutan ka ngutuang ajun sareng rayi-rayina nyada ibu teh mungnya nikah teh mung ditinggalkeun ku caroge teh gitu. Abi kan waktu asti alit hayang papendak sareng pun rama. Duka anu mana rama abdi teh. Da pun ini teh nyaritakeun saha rama abdi saleresna atau di mana anjeunna linggih. Abi tetrak. Tapi abi hoyong keur alit, nunjukeun alit hoyong papendak sareng bapa abi. Jika budak-budak nu lain we kitu. Nah teh. Aya bapana unggal aya eta teh. Bapakna wih damel gitu. Amang jeung bapakna abi ge hoyong juga batur. Amang sareng bapakna gitu. Dina waktosna bade ngalahirkeun, ibu dicerain teterang gitu di piwarang nawi semaklum ibu orang kampung melohot teanya piwarang nawi soge ditawis sakitu dan teterang nanaon. Pas dinten Kamis di
Gara-gara talak, ibu hari Jumat ngelahirkan Bu Junaidi. Anjana di sana ku Aipo ngurus meri di Palih Kidul nuju sekolah SD teh. Alhamdulillah ti harita anjana pami ibu teu damang. Kanyohan tos kurunyung nyanak obat sareng beas 2 liter ka bumi teh kanggo emma. Teh cenah mah sing engah damang saur anjana teh. Nyuhunkeun pidoana we abdi hoyong gaduh dama kamu ngurus emma. Alhamdulillah ayeuna abdi tos ngagaduha lulus ti sekolah, abdi tos ngagaduhan damel nyata abdi damel di SMA SMK PBB Aryasari janten pasapon nya abdi di bumi ugah bobo tabuh 5 beberes salat terus abdi angkat setengah genep ti bumi abdi angkat jalan kaki atau papah lewatan kebon Unpad. Dugikeun ka sakola tabung genep atos dugi ka sakola abi jiga biasana sasapu ngepel mukaan kunci sakola kanggo murid-murid lewat ka sakola nyiapkeun minuman kanggo guru-guru. Punten ieu ka payungkeun jadi aya kurangan mulakat cenah ngira. Sekarang nyari piwarang-piwarang naon lah damal-damal di sakola. Alhamdulillah salami damal di sakola. Ye abi nyaman kitu damal di sakola. Yan abi kapungkur ge lulus di sakola PBB janten yana abdi ngabdi deui ka PBB Aryasari kitu. Nama saya Yusuf Kurniawan, kerja di SMA PBB. Saya sahabat dekat Ajun, saya sangat terbantu dengan adanya Ajun di sekolah SMA PBB karena saya merasa terbantu karena dia ulet dan rajin dan dia jujur. Alhamdulillah ya abdi gaduh padamelan di SMA SMK PBB Aryasari teh abdi alhamdulillah pisan kitu tos tiasa damel di dieu dageningan milarian damel di jaman ayeuna mah sesah teu gaduh katerampilan mah ku kituna abdi alhamdulillah da damel mah kana naon wae anu penting eta halal sareng urang ulah bawat kawatir ulah urang ulah bawaan naon wae urang kudu dipindamel penting eta halal keur nganapkahan kulawarga.